Mulai lagi sekarang kitab Arba'ur Rasail namakeun. Tamat kok? Kalau mengarif terlanggan ya. Wa qala jeung ngadauh aidon lagi-lagi. Aidon apa asalnya aidon? Aslu aidon audu aidon. Dia aidon teh audu. Ngulangi kaula aidon deui. Aidon teh lagi-lagi bahasa Indonesianya. Wa qala aidon dan berkata lagi-lagi. Siapa? Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, pengarang kitab Fi Nasrihi Diniyah. Ba'da qaulihi sabada ngadau kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna sholatal jama'ati tafdulu sholatal fardhi bi 27 darajatan. Sesungguhnya sholat berjamaah itu mengungguli sholat sendiri bisab'in was'isrina darajatan dengan pahala 27 derajat. Sudah jelas, kita semua sudah tahu bahwa sembahyang berjamaah itu lebih afdol, bahkan pahalanya 27 derajat daripada sembahyang munfarid. Faman maka barang siapa santri tasahala yang mempermainkan bihazar ribhi dini kepada ini keuntungan agama al-ukhrawi yang bangsa akhirat allazi la ta'aba yang tidak mempermainkan fi tahsilihi di dalam menghasilkannya wala masyaqqata dan tidak ada kesusahan, kesukaran fi nailihi di dalam mendapatkannya, faqad azumat maka benar-benar besar sekali an masalihid dini dari kemaslahatan agama apa ghaflatuhu lupanya ini orang wa khallat dan sedikit fi amril akhirati di dalam urusan akhirat apa rughbatuhu menyukainya. Artinya begini, kita sudah tahu bahwa sembahyang berjamaah itu pahalanya 27 derajat. Tetapi kenapa kita selalu mempermainkan ngahajakeun jika anu terpenting sholat berjamaah teh lah sembahyang berjamaah fardu kifayah. Ya udah biarin aja. Teman-teman saja, saya mau di kamar saja sembahyangnya, bikin musola baru. Ini orang ini disebut dengan tasahul dia. Dia sama dengan istihza itu menghinakan kepada pahala dari sembahyang berjamaah. Hati-hati loh. Orang yang mempermainkan padahal di situ ada keuntungan yang berlipat ganda. Sudah dikasih tahu kemarin hadisnya bahwa sembahyang sendiri itu hanya mendapatkan pahala 1 derajat, syaratnya harus khusyuk. Baru dapat 1 derajat, harus khusyuk syaratnya. Kita sembahyang berjamaah tidak khusyuk pun tetap mendapatkan pahala puluhan derajat. Kita tidak khusyuk ditanggung khusyuknya oleh imam. Imam tidak khusyuk masih juga ditanggung oleh makmum di antara makmum yang khusyuk. Kalau semua makmum dan imam yang tidak khusyuk, dilihat juga apakah ada salah satu makmum yang benar-benar betul dalam melaksanakan sholatnya, baik itu rukunnya ataupun dalam pelaksanaannya. Jadi tidak ada yang rugi kalau kita melaksanakan sembahyang berjamaah. Ini ada orang yang mempermainkan berjamaah. Udah tahu itu keuntungan ukhrawi berlipat ganda, malah dia mempermainkan untuk menghasilkannya. Padahal dia tidak ada kesukaran. Berangkat ke masjid, apakah Anda pernah ke masjid harus naik motor, naik mobil? Berapa kilo Anda berangkat melangkah dari rumah ke masjid? Hanya beberapa langkah, tidak butuh sepeda, tidak butuh ongkos, tidak ada kesukaran, hanya orang yang kusal-kusal saja. Iza qamu ila sholati qamu kusala. Apabila sudah dijalankan sholat dan ketika sudah dikumandangkan azan dan qomat, biasanya mereka berjalan qamu kusala, kusal, kaslan, pemalas. Jadi hanya orang pemalas yang berat untuk melaksanakan sembahyang berjamaah itu. Subhanallah.
Tidak ada kesukaran buat kita finayu untuk mendapatkan pahala berjamaah itu, tidak ada. Sekali lagi, tidak ada dalam hukum bahwa orang yang sehat walafiat, cager awakna, cager akalna teu berjamaah. Wajib hukumna santri lamun ngadenge azan kudu ka masjid. Sabab teu aya uzur pikeun santri. Kunaon teu berjamaah pan leuleus puasa. Cabok lo kitu mah. Batur mah berlomba-lomba dalam kebaikan mumpung keur puasa ayeuna. Bulan puasa mah ibadahnya. Di luar bulan puasa satu kebaikan dibalas dengan 10 kali lipat. Di bulan puasa mah satu kebaikan 100 kali lipat. Anda kalau baca Quran di luar bulan puasa dibalasnya cuma 1 sampai 10 kali lipat. Tapi dalam puasa satu huruf dibalas dengan ratusan kali lipat. Kakarang maca Bismillahirrahmanirrahim. Sabaraha huruf ratusan kali lipat pahalana. Make embung, make tadarusan teh embung-embung teuing. Salat sunah duha embung-embung teuing. Eta tahajud dilewat deui, salat tobat dilewat, salat hajat dilewat. Mau jadi apa santri seperti ini? Yang diperbanyak dengan seukur sare, aya bahasa sarenya orang yang ahli ibadah itu pahala. Di mana? Sarena ahli ilmu cenah ibadah. Aris tukang sare-sare terus-terus sama ngalewati waktu eta mah lain ibadah deui eta. Aya santri sare ti dohor, memeh dohor sare, udang-udang lewat asar. Eta diberi pahala teu? Anta eta mah ngalewat waktu. Kudu aya nu ngingetan di dinya. Itu. Jadi berjamaah itu sangat besar pahalanya dan untungnya pun berlipat. Nah, selanjutnya di sini la siaman sumawona wa huwa ari itu jalma ya'lamu etanya ieu jalma min nafsi dina awakna jalma. Kasrotama kana luwahna perkara tahap ya tahammalu anu nanggung ka itu man minat ta'abi dina kacape. Wa yuqasi jeung dikiaskeun minal masaki tina kahayang diqasi mana kerasnya wa yuqasi jeung dikeraskeun minal masaki tina kahayang fi talabi ribhid dunya tina nyupri kauntungan dunia al yasir anu saeutik al hakir anu hina. Jadi loba jalma apa bahwa ieu teh salat berjamaah teh pasti arapaleun pahalana 27 derajat, tetapi geuningan loba anu berat ngalakonanana, bahkan nyebutna capek berangkat ke masjid. Nyebutna teh capek leumpang ka masjid. Ari leumpang ka masjid capek, ari leumpang ka pasar teh capek. Leumpang ka tempat pamaksiatan teu ngarasa capek. Leumpang tempat kamaksiatan menikah wani ngaluarkeun naon duit. Belaan leueur timpelan poek di oboran hujan di payungan. Ari ka masjid kakarak hujan gerimis seutik oge mung ka masjid hujan nyebutna teh. Aya diajakan mah ka mall yuk hayu bari lumpat-lumpat oge hujan. Subhanallah. Ada yang salah dalam diri kita. Ketika diajak ibadah, ketika diajak untuk mendapatkan pahala berkali lipat kita tidak mau. Ketika diajak untuk bermaksiat kita berkorban untuk mendapatkannya. Telas hatekna. Sekeras Anda ketika mencari dunia. Banyak orang yang begitu berlomba-lomba mencari dunia, padahal dunia itu sedikit. Dunia itu hina. Makanya dunia itu dianggapnya bangkai. Kenapa kita mencari bangkai? Dunia itu dianggap bangkai. Bangkai mah disukai oleh anjing. Kenapa mesti kita mudah-mudah mengejar-ngejar dunia yang hanya sesuatu yang bisa membuat kita hina? Dunia maulah diudag-udag. Sanajan orang menang dunia oge, dunia sesudah kita raih itu tidak akan puas kok. Berapa banyak orang yang bisa meraih dunia tapi dia tidak akan merasa puas. Ngaran dunia mah moal puas-puas, ayeuna menang untung 1 juta, hayang naik 2 juta. Ditambahan deui modalna hayang naik 3 juta, hayang naik kitu dunia. Kunaon atuh kana akhirat orang teh kitu-kitu teh.
Salat sorangan aya meunang pahalana 1 derajat. Atuh hayang urang leuwih tina 1 derajat mah salat berjamaah. Mimiti berjamaahna di barisan terakhir pisan lumayan teh 15 derajat. Naik ti ka hareup jadi 4 baris ti hareup lumayan tah 22 derajat. Akhirna mah naik meningkat jadi panghareupna 27 derajat. Ayo berlomba-lomba panghareupna salat teh, lain berlomba-lomba pangtukangna. Ngahaja we terek leumpang, geus komat teh terek leumpang mah leumpang sasenti leumpang teh. Kunaon sasenti nyaeta we cenah. Supaya batur ngesian heula barisan pertama, kedua, katilu, keopat urang pangakhirna ngarake beres. Allahumma antas salam, Allahumma lantas jalan. Cenah mantarokal wirda bahwa wirdun saja mau meninggalkan wiridan eta monyet, tapi geningan hayang disebut monyet. Wahai para monyet berpikirlah, mari kita berubah. Yang ngomongnya pun sama ya. Anu ngucapkeunana jeung anu ngadengikeunana hayu urang babarengan meningkatkan aktivitas ibadah urang, semakin dekat dengan Allah hayu urang babarengan sing rajin berjamaah ka masjid. Wa iza hasola jeung di mana-mana hasil lahu kaitu jalma minu tina dunya naon saibun hiji perkara tafihun anu hina anu naon buruk nala anu ngahasilkeun ka itu man bita'abin kasirin kalawan kacapean loba nasia anu mohokeun ieu man ta'abahu kana kacapeana wa adda jeung ngitung-ngitung mah ieu man mah kana perkara nala anu ngahasilkeun ieu man kana itu man min ridhi dunya tina kauntungan dunia alfaniati anu mana anu rusak gunman jasiman kalawan keuntungan bangsa jisim. Afala yang sanatah terugi sahaman jalma yarifu anu nyaho iman min nafsi tina awakna siman hazil ausofi kana ieu pirang-pirang sifat ayakuna kana yen kabuktian ieu man indallahi munggo Allah minal munafikin eta tina golongan munafikin. Subhanallah. Aya jalma budak-budak dunia geus hasil duniana padahal dunia teh geuningannya tidak lama. Dunia mah fana. Dunia mah tidak kekal. Tingalinya barang dunia, buah-buahan, asal nama alus. Sapoe, 2 poe, 3 poe makan rusak buruk. Dunia juga sama. Sekarang Anda punya apa? Kendaraan. Itu kan harta dunia juga. Punya motor, awalnya bagus kan? Makin lama waktu terus berganti, berbulan, bertahun-tahun jadi rusak. Jadi ulah sok ngabangakeun dunia mah semakin kadir semakin rusak. Jadi ulah digegeupan we dunia mah semakin rusak. Makana urusan dunia mah ulah terlalu teuing. Urusan akhirat anu kudu kurang dipake. Padahal eta loba jalma mudah-mudah dunia kalawan capek. Loba capek oge nya, tapi eta geuningannya ketika mendahan dunia teh jadi poho kacapen teh. Menang bati euy tina sapoe ayeuna. Cek jalma anu dagang teh mah. Menang bati ayeuna sapoe ayeuna teu disangka-sangka 100.000, 200.000, 1 juta, 2 juta. Alhamdulillah teu karasa capek teh. Kunaon atuh ayeuna urang saeutik nyampekeun leumpang ka masjid anu teu boga sendal maksakeun meuli sendal lain maksakeun ngagosok sendal aya ka masjid ngagosok sendal saya tahu di masjid salat kaosna husu Allahu Akbar ngadoana sampai ka curi-curi tapi eta bajuna baju batur sarungna sarung batur ka cangcut-cangcutna cangcut batu. Ari ngadoa ya Allah ampunilah dosa-dosaku pret cek malaikat teh. Cabak bajuna, cabak eta sarungna, tu tempo sendal sahang dipake ku maneh. Dasar belegu cek malaikat teh.
atuh rek berangkat ka mana ka masjid mah sagalana atuh sing bersih, bersih hate, bersih awak, bersih rohani, bersih jasmani. Ka masjid teh ulah make pakaian anu teu diridoan ku babaturan bogana. Ieu mah aya santri make baju batur. Teu era make baju batur. Teu era make sarung batur, make sorban batur. Kayak bisi pas dipanggil teh. Ternyata nu dipanggil teh nu boga sorbanna cek urang teh. Sanes, abdi ieu mah oh Sugante si eta. Teu era teh kitu kan. Make baju batur, bajuna baju Mang Fahmi dipanggil Agus teh. Fahmi. Sanes ieu mah Agus, Sugante Fahmi. Kudu nyadar urang teh nya ieu teh baju Fahmi di era urang. Matakan ge ulah boga sifat adean ku kuda beureum, resep kana pakaian batur ulah. Kudu aya bahasa sejelek-jeleknya ini baju aku. Daripada sehalus-halusna menang nginjem. Era ku batur, nginjem beli dong. Jadi ulah dibiasakeun ka masjid arek ibadah ka Allah ulah dibiasakeun make sendal batur. Itu baru kejadiannya kunaon eta di santri galib pisan eta loba nu leungit sendal teh. Sendal sawalau wah leungitnya sabaraha kali sagala sampai ke 7 kalina leungit. Nekat eta jalma teh langsung we digembok sendalna. Sawalau digembok leungit jeung saha digembok-gembok. Ulah disebut barang biasanya santri sing warohi, sing ngawaro, sing warohi. Tingali atuh ulama warohi nya. Ajengan Izudin Cibatu eta CS-na almarhum pendiri pesantren Mama Abdul Manggus. Saking warohina lamun masak ngaliwat memeh masak teh eta abu tilas suluh batu dibersihan heula. Diciupan heula bersihan heula. Jadi suluhna asli suluhnya lila. Teu kacampuran ku suluh batur. Naon sababna bisi suluhna menang maot. Ari santri masak coba seenakna wae. Make tabung gas batu. Rek daharewe bareng-bareng ngalah cau daun cau saha eta. Ngalah daun cau teh bebeja ente. Teu waroi ente teh. Ngalah daun cau batur, laukna menang mancing ti ulah batur deui. Ngaluarkeun bahasa ada kaidah hakuka haqi laisal haqi haqqa. Hak anjeun hak kaula lain hak anjeun. Pokona mah penting mah kabeh kula milik santri. Aduh, ieu mah kudu boga guru nu sabar, kunaon ieu pasti bedahkeun ti kulah ti geuningan laukan. Punya kayaknya di santri nang jang santri hari lauk kamarahan nih para rakyat juga mohon baik. Padahal mah dilembokan ku santri nah jadi urang teh kudu loba minta hampurana ka guru teh nya di mana-mana pamitan teh punten guru gitu. Nyuhunkeun ikhlas ridona naon gitu eta lauk sering dipancing ku abdi naon deui kalapa sering diunduh ku abdi sawona rambutanana kersena jeung sajabina nyuhunkeun ikhlasna pantesan nya cenah merujuk sebenarnya guru teh geus curiga di bade lauk maneh pokona mah ikhlas gitu. Ulah sampai aya guru teh sagala sakali taok dua gaplok ulah guru gitu masalah atawa kedeung-kedeung doakeun eta santri kawala sing naon deui sing muruk ilmuna ulah barokah ilmuna wah kitu mah bahayanya lamun boga guru nu kitu saucapna teh ya aya guru nu kitu mudah-mudahan teu berkah ta ilmuna budak ulah guruna sing sabar sanajan umpamana kapendak ku guruna keur ngalawe gitu nya puting-puting keur ngala keur mancing kayak guruna datangan kadinya ieu emberna gitu bisi sempit teh eta bisi kirang tawadana aya ulah ngelem tadi jadi ulah langsung dicorekan kan santri ngaranna ge lain ajengan santri mah pan orangna eta karak belajar kan. Santri itu orang yang sedang belajar. Nanti bakal ngajar. Ngan ulah kurang ajar, bisi wajib dihajar gitu mah ngaranna.
Nah, jadi di dia berjamaah hayu urang babarengan sebab keuntungan anak atau keuntungan bangsa amal ukhrawi eta mah dunya mah hanya keuntungan jasmani unggul. Mantak cenah aya jalma teu nalangsa teu sieun, aya jalma dirina teh teu sieun ku sifat-sifatan tadi. Ari dunya diudag-udag, ari akhirat teu diudag-udag. Tah jalma anu teu sieun kana masalah nu tadi ketika ngadenge azan teu daek berjamaah eta kalebetkeun kana golongan munafik. Wa mimma jeung dina perkara wa ada anu geus nyawiskeun sa Allah bi kasih jalma minal mutasakkikin ti jalma anu tasakuk teh. Anu ragu-ragu walam yablugna jeung teu nepikeun Allah ka kami sadaya fi jumlah iman dina sageblengan perkara balagho anu parantos nepikeun Allah naka kami an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anna usanyana ieu man salat salat ieu man munfaridan hal munfarid wala salatan wahidatan jeung teu salat anu sahih falayaliku makan telayak di muslimin kajama muslim kamilin anu sampurna naon ayat sahala yang ngagampangkeun ieu si muslimin fi sholatil jamaah dina salat berjamaah ulah salat munfarid meuni keneh salat berjamaah telayak ngaku muslim sempurna, katanya muslim sempurna tapi ternyata dia tidak mau berjamaah. Wa yusalli jeung salat ieu man munfaridan halna munfarid fayadhula terus asuh fil wa'idi syadid dina janji anu banget alwarin anu datang fitakil jamaati dina masalah ninggalkeun berjamaah. Sudah terlewat hadis-hadisnya. Wa taqulu jeung bukti naon salatuhu salat ieu jalma mutalafan eta anu nyolayaan biha dina berjamaah. Rugi pokona mah jalma anu munfarid salatna teu berjamaah mah kehusukna ngan menang pahala hiji darajat, teu husukna mah teu menang satengah-tengah darajat aja. Faqon qala maka teman-teman ngadawu saha Ibnu Mas'ud Abdullah bin Mas'ud wa Abu Musa al-Asy'ari gitu dua CS ya. Ibnu Mas'ud dengan Abu Musa al-Asy'ari ini adalah dua teman karib sejati ya. Dua CS sahabat karib ya. Mentakan dina hadis sok aya we Ibnu Mas'ud aya Abu Hasan Musa al-Asy'ari. Bukan Abu Hasan al-Asy'ari ya, Abu Musa al-Asy'ari. Jadi mas sahabat Nabi kalau Abu Hasan Asy'ari adalah yang mendapat akidah Asy'ariyah itu. Wa jama'atun golongan-golongan mayoritas minas sahabat itu sahabat radhiyallahu anhu. Inna man sami'an nida sanya nyana santri samia anu ngadenge ieu santri an nida akana panggilan azan walam yujib jeung teu nyubadanan ieu santri min ghairi uzrin halna daya uzur fala sholatan maka tidak ada sholat, tidak ada pahala sholat lahu kaiduman. Catat. Wan kila jeung ditukil naon itimadu zalika tetegekeun kana itu kaol an jamaatin dina jamaah minas salaf mayoritas ulama salaf. Minhum eta tetep anu kalebetkeun tina ulama salaf atau nyaeta ari atau teh Syekh Imam Atho ya. Wa Sauri Imam Sauri wa Imam Ahmad bin Hambal wa kafa jeung cukup bihaulai kalawan itu pirang-pirang ulama salaf naonana kurwatan pengikutna atau banyak pengikutnya. Imam Ahmad banyak pengikutnya. Bagaimana? Ya itu sama dengan yang tadi ditukil imam ulama salaf dina para sahabat. Allahumma ya Allah wafiqna mugi-mugi masian taufik Allah ka kami li sholatil jamaati pikeun salat berjamaah wa wiriha jeung liana berjamaah minat taati tina pirang-pirang kataatan. Mugi-mugi Gusti masian taufik ka abdi sadaya biasa ngalaksanakeun salat berjamaah jeung ngalaksanakeun kataatan-kataatan. Wajat ibna jeung mugi nebihkeun Gusti na ka kami atakhalufa kana ngajauhan anha tina itu salat berjamaah. Wahfazna jeung mugi ngaraksan Gusti na ka kami minas sayiati tina pirang-pirang kagorengan. Wasalli jeung mugi-mugi masihan rahmat Gusti Allahumma Gusti ala sayyidina ka pemimpin kami Muhammadin tegasna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala ali jeung ka keluargina kanjeng Nabi washabi jeung ka sahabatna kanjeng Nabi salatan kalawan rahmat tunajina anu nyalametkeun ieu salatan naka kami biha kalawan itu rahmat min jamil kita ning dina sakabeh fitnah wal asdom jeung kasialan wal afat jeung pancabahaya
Wataghfiru jeung mugi ngahampura Gusti lana ka kami biya kalawan itu salat jami azunubi kana sakabeh pirang-pirang dosa. Watahu jeung mugi ngahapus Gusti biya kalawan itu salat anati kami al-khati'ati dina pirang-pirang kasalahan. Watakdi jeung mugi-mugi nyubadanan ngabulkeun Gusti lana ka kami jami al-hajati kana sakabeh pirang-pirang pangabutuh. Watarfahu jeung mugi ngaluhurkeun Gusti na ka kami biha kalawan itu salat ahla darajati kana pangluhurna darajat. Wa tuballighu jeung mugi-mugi nepikeun Gusti na ka kami biha kalawan salat aqsal ghayat kana panuntungan pirang-pirang panuntung min jamil khairati tina sakabeh kaalusan fil hayati dina hirup wa bada mamat jeung sabada maut. Ya Rabbi nun Gusti ya Allah ya mujibad da'wat zat anu nyubadanan kana doa. Subhana rabbika maha suci pangeran Gusti Rabbil alamin zati anu ngaguan kagungan amat dina perkara yasipun anu bersih kabeh. Wassalamun ali rahmat alal mursalin ari kasalamatan alal mursalin eta tetep ka pirang-pirang anu diutus kabeh. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tamat parantos tamat naon ari salatur rabiah risalah anu kaopat allati allafan parantos ngaranghakanna ieu risalah saha al-alama anu sur ilmun al-arif anu ahli ma'rifat billahi ka Allah al-mannan anu agung maulana Sayyid Ahmad bin Sayyid Zaini Dahlan afallahu bi nyempurnakeun Allah anu ka itu Sayyid Ahmad. Amin. Alhamdulillah. Kita doa nama dibarengkan.